nyarikan budakna. Di mana ya budakna? Wah tuanian eta ka budak orang ngegelpok. Tuh, Ma, dari itu baru samperkeun, Ma. Ayo buru mau panenga. Ayo buru, Ma, tuh. Siun. Tuanianan ka budak aing sia. Atuh sing bener sih teh. Dulu teh kemana wae. Atuh mah ngaranna ge cilaka. Buru naik. Bantuan atuh. Buru atuh. Bantuan kada labu dari urang kok. Buru kan kumaha ngewa aja ka motor. Atuh. Ma aya sendok, Ma, bawa tong. Tong jangan lupa di. Buru kan atuh apaan rek yang si Iki teh ya. Masa nyari beuteung euy geus labu teh. Yang modal-modal kedeung heueuh. Sia mah parupa atuh ah. Buru kan. Ma, digaskeun na tuh kuat. Buru atuh gaskeun. Tong direm tong. Winges can. Buru orang yang si kita ya. Jadi geus tere burit. Orang can mandi deui. Kata Ma. Anjir sendal Ma, pawit Ma. Sia mah parupa ah. Buru kana Ma bantuan. Tangan, arek eta tah buru cokot. Anjing. Ma, tuh nyail. Anjing, Ma. Arek Ma urang jadi labu. Bro, si kita Tuh Ma tong bangun. Ai mana hapang-hapang teuing juga budak wae. Asa salah euy. Salah. Oke, Ma. Ayo urang kadek jelmana, Ma. Iya, awina. Ayo, Ma. Tuh. Ma, awi tuh. Iya, awina. Ayo, Ma, oke kadekna ku Ma. Mana si Iki teh? Kabur dengan Mama. Sieun. Ayo. Ayo, Ma. Oh, itu si Ikina. Ikina. Apa? Ayo, Ma, bawa awina. Ma, itu budakna, Ma. Kena. Ma, buru sampeurkeun itu jelema nu naik kalapa. eta lain. Woi, si Amang, kade turun. Sia teh. Kucu bengal teh. Amang kunaon ngagelepak urang. Heula maneh. Ngaheureun budak urang. Balik. Nah, make balik, Mak. Eta teh mantan emak. Emang kunaon? Kan urang geus digelopok. Ye, sama emak kawin jeung bapa maneh teh. Emak teh pernah bobogohan jeung si eta. Gitu, Mak. Berarti urang lain anak emak. Emang ngambejaan nya ka maneh teh geus gedenya, maneh tong ngamuknya. Nya. Sabenerna teh emak teh itu teh emak teh pernah dihamilan ku si itu. Ada kawin jeung bapa maneh. Berarti salaki emak teh dan bapak urang, apa bapak urang? Lain, bapak asli maneh manu eta. Urang ka bapak urang nu asli, Mak. Tapi maneh ngomongna lembutnya. Ayo, Mak. Yang ka bapak urang. Urang sampeurkeun yuk. Mama rek balik heula nya eta.